Engke buka puasa urang meser bubur kacang yuk. Emang kamu beuki ke bubur kacang? Nya beuki atuh, da enak. Ih Neng, eta bubur kacang dijieunna pake celana jero cek si Komad ge. Terus eta cenah kacangna pake kacang pamajikanna cenah. Geus kahasut deui wae salaki urang ku si Komad nya, guys, nya. Nya heueuh atuh, nu jualanna make celana jero. Kabayang mun teu make celana jero eta nu jualan bubur kacang, geus gobal gabel meureunna. Yeuh, a, maksudna kacang pamajikanna teh pamajikanna anu meser kacang. Jeung dijieun bubur kacang ku salakina. Kamu deui daek wae dibobodo ku si Komad. Emang menurut kamu kacang naon? Oh, sugan aing mah kacangna kacang anu.